Mang pemajikan ini pasti nonton salam-salamu lah ke pemajikan atau? Neneng AA lepet TV. Eta penting mah berkarya urang mah sok habek weh jeung ulah gengsi ku bahasa Sunda. Rek musikna jazz ekumaha anger anger sia teh balik ka imah mah ngadar asin. Pokona mah bahasa Sunda iluan ALS. Benar. Wa-i-i, wa-a-a. Aduh kuduku maha Ngecep indra ujang Lapuk nu hape kerupina Wa-titing, wa-tatang Madawi gaduh putra Rekadis tawa rangda Nu penting ageng bujurna Sampurasun bala priangan kumaha kabarna mudah-mudahan sarehat sadayana amin. Ieu episode ke-34 ALS Talk Show alias Akademi Lagu Sunda Talk Show ulah poho subscribe jeung like video ieu supaya kami leuwih semangat deui nyuguhkeun konten ieuna rutin setiap minggu. Yuk. Encan. Tah, bakari we sok we mari muncang mah. Tah ayeuna mah tayang nate ganti, Mang. Oh, jadi poe naon? Jadi lain poe Sabtu, biasanya kan Sabtu sore. Ayeuna mah tayangna jadi setiap poe Minggu, tapi jamna anger jam 4 sore bareng jeung kuring Adi Bewo. Iya. Minggu jam 4 sore. Minggu jam 4 sore. Kade eta. Jadi di episode ieu kuring kedatangan tamu nya eta pinunjul ALS tahun 2022 kamari. Iya, teh pencipta lagu sekaligus arranger. Aranger. Ya. Tepuk tangan kanggo Kang Diki Martin. Aranger. Gampang panggunakeun lah ya, Mang. Oh, sok. Mang. Nama bintang tamu merangkap ieu teh jadi kru. Lain dah mangan ada dinya di tunana. Salah tadi teh ku nama di dieu, Mang. Kudu nama. Da urang nu ngagitar nanya. Heeh, baiklah. Baiklah nya. Sok. Kumaha Mang kabarna, Mang? Alhamdulillah, Mang Adi damang. Alhamdulillah. Terus lu selama ieu urang nanya kabar Mang Adi, geus dilatih pepangih kan. Sana sok hogak ayeuna mungkin karena kesibukan masing-masingnya. Bener. Hari urang mah kesibukan teh kan ngamankeun dapur, heeh. Hari maneh mah kan rek kawin. Ngapankeun mas kawin. Ngamankeun mas. Jadi rek irah kawin. Lain kawin sana. Kamarnya teh Mang Diki teh juara kedua ya? Kedua. Hadiahnya naon Mang? Hadiahna teh kamari teh piala. Heeh. Piagam. Uh-huh. Terus alhamdulillah menang recording Mang. Aya oge finansial lah kitu nya. Uang kadedeh di ALS. Sabaraha? Hah? Sabaraha? Mal meja-meja ah. Nah. Da urang apa si Adi mah sepenta kita mali. Lain, nu matak mali meja-meja nu urang apa? Naon? Babaturan mana bakal ngarenta. Oh, aya deui mang menang mic condenser. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jadi yang berarti aya cadangan yang di studionya. Iya, tapi sebenarnya mah jang urang pribadi mah sih lain eta. Anu nu alus nama di ALS eta nu aya realisasina mang. Bener. Eta anu aya kepanjanganna adituna diproduksi sangkan lagu-lagu Sunda khususna anu aya di Tasik anu pencipta lagu. Bisa naranaek. Nah, alus na ALS mah. Alus dong. Mana eta? ALS gitulah. Tuh, ari lagu mah, ari duit mah, lah bisa leungit. Lah, ari duit mah komo we nomor hiji sing badagnya. Ieu teh untuk lain-lain nu pertama kalinya. Nya. Ari baheula teh juara ka sabariji? Masa itu alhamdulillah juara ka hiji, ayeuna alhamdulillah juara kadua. Nah. Dalam artian tina juara ka hiji jadi juara kadua lain penurunan mang. Oh iya. Mere kesempatan yang batu. Anjir, cerdas. Iya merindah untuk meninggal. Mere kesempatan yang batu. Bener. Nu penting mah ALS ieu tetap jalan. Iya. Yang alhamdulillah ayeuna urang ditunjuk ku ALS jadi pinpro. Jang musik. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya, hari urang mah diajak ya atau urang kahiji pampangan mah kieu lah.
jang ngarah-reah sekaligus sugan ieu ALS lebih maju. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin Mang. Yeah. Lagu Sunda meh beki rame deui di urang loba barudak band, loba barudak seniman gitu nya. Pencipta lagu ge balata kacida Mang. Iya, iya. Tapi nya aya ku ayeuna ALS ieu ye, aduh alus pisan. Alus pisan nya. Susugana ieu ayeuna teh berarti karek kadua nya. Iya. Tah sugan tahun 2024 23 mun ya. Heeh. 23 teh aya deui nya. Aya deui dong. Aya deui teh leuwih eta. Amin, amin. Jadi jang baraya lamun misalna anu can ningali basa Kang Diki ngamimitian pangheulana dipanggil talk show. Mm-hmm. Jang ALS talk show di dieu nya. Eta teh juara kahiji. Juara kahiji teh tah maraneh kudu nonton. Sabab eta rame pisan di dieu nya ngomongkeun bool. Bener teu Mang? Heeh. Ya, tapi dieuna di dieu tah. Ayo dia video. Jadi teu nyangka kitu nya. Baheula teh dina ALS hiji nya. Heeh. Ayeuna urang panggil deui dina ALS 2. Heeh. Ya alhamdulillah urang masih dipercaya sebagai tim besar lah kitu nya. Tim besar perwakilan pencipta lagu anu aya di Tasikmalaya. Bener. Ye. Urang mah lain kuna naon lain rek somongkeun ngaetakeun justru urang ameh jadi tolak ukur. Heeh. Ameh jadi geuningan si Diki euy asup euy. Nya. Sok anu nyieun lagu Sunda tah anu tadi liriknya tadi, ulasian, wah liriknya kudu alus, kudu kumaha, da LS itu menuju wae kanu eta, kanu lagu anu kumahnya, iya jadi LS mah luas sih sebenarnya mah, yeah. Jadi tolak ukurnya lain lirik nu kudu alus, lain musik nu kudu alus, sabab pada kenyataan, lamun misalnya marane mengikuti si peserta-peserta ALS kamari loba anu ngedirek ngarekam make handphone bener teu nya anu ukur gigitaran malahan nyanyi na geuteungeunahan gegerenengan tapi ketika laguna alus akhirnya oh iya alus ieu potensi ya bawa hayu urang rekam ulang kamari teh mang lain nya saukur anu juara-juara pinunjul anu disebutkeun 10 besar wae eta 30 besar eta teh loba anu 30 besar eta teh didaunaukeun ku abi kan laguna alus mah. Kan si aja nyebut abi ngobrol jeung aing anjing. Atuh naon AA. AA. Jeung jeung AA oge kitu tuh sih. Aang. Aang. Tengenaheun. Nya kitu. Jadi terus kan. Jadi loba dina lagu-lagu eta geun kitu nya. Beberapa genre musik loba di dinya. Lain dalam artian kieu pepeujeuh nya anu kamari teh asup lain dalam artian lagu di dinya goreng meureun. Bener. Nya meureun acan miliknya lah. Ya. Kata teh namanya. Ya. Isuk ge aya deui tamiluan deui sugan isuk mah milikna. Benar. Gitu. Nya alhamdulillah ayeuna milik urang meureunna. Heeh. Nah, sugana taun hareup mah milik maraneh. Kabeh maraneh kabeh. Pampang namanya iya ngarah jadi motivasi oge nya. Motivasi. Yang dulu-dulu anu resep tulas tulis, resep hariringan. Matak naon sih hariringan teh dijieun. Oh, ngeunaheun euy ngahariring kieu tah nadana teh. Oh iya pas ya dijieun bujur badag juga tadi gitu misalnya tadi ya. Lagu guyon kan ya tadi lagu guyon tapi mungkin di pihak ALS terutama mah penjurian anak ya. Jadi lain kabeh lagu nu kudu berkualitas oge ya. Jadi aya oge lagu anu berkomersil lah ya. Jangka pasar gitu nya ame sangka diterima ku masyarakat anu bener-bener ngahibur hibur gitu ya. Kan anu leuwih gampang ditarimana kade ulah podi mang urang Sunda mah resep guyon. Iya, benar. Jadi resep kan gitu. Jadi lamun nyieun lagu anu eusina guyon teh eta teh memang wajar. Wajar gitu nya. Malahan mah memang kudu deui ceuk urang mah. Ulah dianggap jorok eta teh. Ulah dianggap jorok nya. Pas aya bebaturan, ieu bebaturan bener aya. Ayeuna lumayan laguna keur naek. Oh, ulah disebutkeun lah. Da beda bae sia. Apa laguna mah laguna pacirheun. Iya benar. Nah, eta nuker naik ayeuna, bener. Ya. Eta tapi lucu deui amun dinyanyikeun anak urang Batak deh. Jadi kumaha? Dia pasir handset kan. Mang, maning kamari ngirimkeun sabar lagu ka ALS? Urang tilu lagu, Mang. Tilu nah, lagu. Maksimalna tilu lagu. Teu bisa leuwihnya nu kamari nya. Bisa leuwih, dibatas alus sih mun kana kitu gitu nya. Iya. Jangan nu fitur mah tapi anggar we. Heeh, lebarnya. Lebar. Maksudnya lamun bisa ngirim 10 anana alus sugan we juara hiji 2 tilun geus 10 na beunang ku saranganna. Pek we ketrukeun pokona mah pangabisa ngan meureunan anu atas nama hiji lagu tilu lagu eta kudu satu nama. Iya. Itu satu nama, misalkan Adi Bewok, laguna Hari Ring Kuring, atau Kuda Huay, lagu Bayawak Loncat, warna nangis, Silueta. Iya, nah, benar.
siapkan ya ka karekan-rekan sadayana yang tahun isuk tahun ayeuna berarti nya tahun ayeuna da eta tahun kamari soalna taksa anu kamarina tina lagu anu tilu eta judulna naon we kunjung putih duruwiksa alam jeung hiji deui teh duh podi naonnya euy hiji deui teh kaulinan barudak. Nah lagu eta teh satu acana atos dipublik dina YouTube Kang Diki atawa ngahajakeun ngadamel lagu karya khusus jang ALS ye kamari teh nu dimilugan khusus Mang, khusus. Jadi kan dina komputer loba lagunya. Yeah. Kadang-kadang urang sok poho sorangan gitu nya. Kemari pas ketika ALS dibuka, urang ngotek tak itu nya muka paririmon. Ternyata aya euy lagu ieu euy. Urang daftarkeun. Ternyata leuwih euy. Ulah teu pede gitu nya. Yeah. Boga karya nu penting ah urang pede. Acuh we gitu tah. Yeah. Ulah kadang-kadang kan sok loba nu kieu babaturan urangnya pencipta lagu sebenarnya tanpa disadari. Manehna teh pencipta lagu udah bisa nyanyiin lagu, tapi teu pede manehna jadi teu muncul. Padahal mah kurang dengeng laguna sok MPD we dan ngan nilai mangke masyarakat ieu. Bener. Urang mah teu apalnya. Teu apal go. Eceuk maneh anu di ALS episode hiji baheula. Heeh. Da eta mah. Goib eta mah lagu mah. Da kadang-kadang engko mah lagu teh geuleuh tapi payu kitu nya. Payu kitu tah. Mode urang ke nyieun lagu aing moal di alus juruna tongeret. Gitu nya tongeret huang heon puntos adina huang heon kada bari ya, gitu we jadi nyari teh tongeret we geus jadi eta geus jadi can geus geus aya tapi can tinggal mana eta inspirasina ti mana tina lagu papatong koneng papatong nu koneng papatong koneng lain inspirasina karena pas orang kan studio urang di ditu deket balong mun usum halodot teh ganeng tongeret wae sok di balerogan mun keur pangpangna mah tek vokal bocor euy asup rudet urang teh jadi inspirasi keur hulang-hulang sorangan anjing jeung laguna ku aing maneh kitu nya tongeret sugandana geus dijieun laguna mah maranehanna nyaringkah gitu tapi kurang diartikeun jadi tongeret teh ibarat jelema nu loba ngomong hungkul geunian dar angin kan tongeret mah cenah cenah dan apal heuh da ngadar angin hungkul cenah karek apalnya tongeret daharna angin kurangnya karek apal sugan teh daharan dedang dauna sugan teh gitu nya artinya urang mah geus apal ti baheula da urang mah da urang mah geus sekolah oh da kamu mah da sa ihwan nya tongeret sih usah geus kolot aing mah ngan jeung maneh mah kolot keneh maneh ente mah bleaching ieu mah bleaching mang pamajikan ieu pasti nonton salam-salam heula ka pamajikan atuh neneng aa lepet tipi aduh ya Allah sabaraha poe kira-kira nyiptakeun lagu nepi ka jadi teh eta mah ku Mahmud mang orang pernah nyieun iji lagu sabingu teu parah seminggu teu parat. Tapi mun mudna keur alus 2 jam teu sapoe, 2 jam 5 lagu bir. 2 jam 5 lagu. 5 lagu. Anjir. Jadi balik di kamut. Nyanya. Pas itu teh urang nyieun lagu jang soundtrack film di kontek ku baturan di Bandung panginyeun lagu jang soundtrack film. Amun bisa mah 5 lagu. Mun jang ngejreng keur ulang-ulang di imah mun jang ngejreng. Jadi salagu rekam. Kan orang soal gitu. Sarua. Rekam we voice note nya. Meh teu poho. Jadi teu ngalirikna. Geus beres. Dek deui. Jeung amun moodna keur alus mah nyieun lirik kan kadang-kadang sok lila mang nya. Nya. Soalna urang kudu ngabayangkeun kumaha gitu. Bener. Ieu mah terneng we aya di aya. Nya. 2 jam teh eta. Ceuk urang eta matak maning bisa kitu. Ceuk urang mah eta bayaranna lumayan nya. Henteu mang. Henteu. Teu ngomongkeun bayaran amun masalah di numbasa itu nya di proyek eta nu 5 lagu 2 jam beres. Urang teu ngomongkeun bayaran. Cuman mungkin orang rada tertariknya iya jang soundtrack gitu tah. Jangka panjang ya nya. Erek dijieun jadi nyieun filmna seperti drama musikal. Orang resep kacida gitu hayang. Komodei laguna teh jang budak leutik mang. Urang kabayang gitu nyanyina teh budak leutik. Urang diwanti-wanti ulah kena-kena urang geus juara kedua kali gitu nya. Terus meureunan warawu jeung AS. Ieu kade dina masa penilaian mah urang tetep netral. Yeah. Yang si Amang urang teh baheula deukeut. Tapi anger we. Nya. Itu tak teu ieu teu aya kong kali kong. Tapi urang mah miluan ulah sih ya. Ulahnya? Nya. Nah, kumaha? Tapi alasannya sarua. Lamun maneh miluan dan maneh menang, ya cek si juri teh. Engke bisi pajarkeun, pantes we si Adi mah menang oge. Oh, nya. Da si Adi mah pan gawe na di dinya ngehost. Bener. Bener bisi etaeunnya. Nya. Tapi sebenarnya mun maneh mah nya, kunaon si orok teu miluan urang. Pan si orok bisa nyanyiin lagu. Goreng nyanyina. Tengenahan. Judulnya malah nguncangnya. Tengenahan. Sorana tengenahan. Dipleset jadi malek gitu. Tengenahan mang. Sorana.
Orang pernah ngadengin si Eta nyanyi. Anjing. Oke kali. Lamun dina film mah si Ga si Seneo gini. Jika si San ubadak teh. Giant. Si Giant nyanyi. Kan gerering tak kabeh. Gubrak kita gitu. Jadi ulah welahnya. Pas hari itu masker nyanyi, mang ngenahun tuh anjing ngenahun mang. Tuh udah karunya tuh mang. Lain kan ada hati kamu pasti kia kan lebih ngenahun repeng gitu. Iya gitu, sampai ada tepok kurang teh. Soalnya karunya pan orang tuh apal manehana dalam kondisi kumaha gitu. Batina heh. Ngahargaan we urang mah. Udah mudah-mudahan si Orok nonton. Lain ada dia su. Eta karunya nu nonton teh ngereke urang. Neng keren kuna. Caplung. Gak usah metan neng teh. Aya informasi keur Baraya Akademi Lagu Sunda tahun 2023 tah ieu salah ya. Cen edit. Tahun 2023 bakal aya deui. Follow Instagram Akademi Lagu Sunda supaya teu katinggaleun informasi jeung dangukeun lagu-lagu terbaik Akademi Lagu Sunda 2021 jeung 2022. Nah, linkna aya dina deskripsi video. Urang resep euy, pialana euy, eta mang meunang saha eta pialana mang? Henteu. Moal beja-beja. Oh ulah halus euy. Halus asli eta. Hey, sing saha wae bisi aya nu nyieun piala eta tapi aya nonton ye. Cek urang halus. Cek mana halus teh? Halus bener. Kali teu atuh halus cuy. Halus. Nah, eta aya kabeh mengandung makna. Bener. Teu sagawa aya nyieun piala. Nya. Jadi senang nggak nongol situ nanti tinggal teh. Nya tinggal iwe video. Liang nates na iya teh liang kujang nate tilu. Nya tinana. Ayah di video pengumuman. Halus nggak bener. Nya tinggal iwe episode sebelumnya. Halus. Nya episode sebelum iya ayah penjelasan anak. Sahurna ayah produksinya eta kumaha Kang? Ta obrolan cek maning tadi. Nya eta diproduksi jadi anu terutama anu 10 pinunjul. Ya. 10 pinunjul diproduksi, akhirnya geus mulai sebenarnya. Hmm. Geus jalan produksina nya eta teh di ALS teh alusna etana tah realisasina. Ya. Jadi nya ALS mah mungkin selaku jembatan lah. Ya. Jembatan anu tadi teh nya meureunna sukses jeung teu nama eta mah balik deui kana milikna. Balik deui kana milikna. Insya Allah no nyaho nya. Ngan ku ALS ieu 10 pinunjul teh musikna malahan kayak dijieunkeun video klipna malahan kayak konsultasi oge jeung penciptana si penyanyina manehanna kayak cocokna jeung saha gitu nya kena bakal aya oge dipromosikeun oge juara-juara ieu teh lagu-laguna dipromosikeun jeung bisa jadi si lagu-laguna teh dibawakeun ku batur bisa jadi anu leuwih tepat karakterna nya maksudna teh di dieu teh urang tarek ngomong bahwa urang teh kamari nyanyikeun lagu batur gitu anu sanguan bray tah langsung bener-bener mah malah urang emang di nu lagu urang kan anu meunang teh duduk anu ayeuna meunang nya bisa orang teh sa eta jeung kamu soalnya eta rada aya ngerok euy sebenarnya mah cuman orang konsultasi heula jeung nu lain nya bisi amangen erek dipake kunu lagu nu mana gitu. Sabenerna mah urang teh ngadagoan ieu nya nah urang teh diajakan ya. Teu katang teu heureuy asli teu dari urang mah lebih ka mun bisa mah ieu teh mun sekalipun butuh karakter anu sarua jiga urang bisa ulah urang lah tinggal batureun nu lain ya ajakan ngaras si ALS ieu teh mawa manfaat ka musisi nu lain oge ulah kadinya deui kadinya tah ada di Tasik teh loba da soalna kan ari urang-urang mah nya geus lah kitu nya geus lah sok we kikian teh da urang mah sok ame anu lain gil milu tah gitu milu ulu biung babarengan sararea gitu nya ulah hayang teh jang ku urang we jadi kumanya miceun adat anu sosoranganan bener ayeuna ku ALS ieu disiapkeun wadahna sok ieu urang-urang berkarya di dieu nya dina ALS bener dia da kahareupna gen mungkin si ALS gen aya pembaruan pembaruan dan mungkin moal sakaligus deng gitu nya jadi anu ALS kahiji kamari dikaji ulang deui ALS kedua ayeuna mudah-mudahan leuwih maksimum gitu nya leuwih maksimum tak engke ALS katilu biar lebih gebiar gitu nya harapan urang ya kabaraya musisi Tasik khususna umumna anu aya di sekitar Tasik oge nasional bisi hayang ikut serta dina ALS anu tahun ieu tahun 2023
harapan orang ALS selanjutnya lebih beragam deh mang. Ya. Lebih beragam secara genre. Benar. Anu papangana mah anu tadi mang, da rata-rata orang yakin loba pisannya. Di orang kan bermain band loba, banyaklah bisa nyariin lagu mah. Ya. Da orang yakinnya ulah kade ulah salah tafsir. Lagu Sunda euy. Da ieu mah genrena urang bebas. Ya. Erek genre rock, erek jazz, erek reggae, erek keroncong. Benar. Jieunkeun we, eujeung kieu ulah teu pede bisi teu kapake der we. Da urang sarua kitu. Da urang kena-kena kamari taun kamari juara heuh. Da urang sarua. Lah, pek we. Kata orang lo banonanya, mang ALS miluan deh nu kemari 2022 miluan, lah tuh menang, orang mang reah-reah we, gitu bener kan. Ngaramekeun orang masalah ALS jeung menang nampan, terutama geus aya juri ieu, masalah, ada orang yang mercayakeun juri ieu lain juri edel-edel, bener, anu ditunjuk ku ALS gitu kan ya, sup we asupkeun, bener, kira-kira model tadi ge kan, orang lirikna anu aya bujur badak naon. Sok wejieunkeun da kana mah di ieu-ieu saha nu nyaho gitu. Urang kan ayeuna lagu geus aya tilu lagu Sunda teh. Tadina mah eta teh rada diudag-udag urang teh nyieun teh. Hayang miluan ALS nu 2022 kamari. Tapi ternyata pas ngomong, naon? Maneh miluan? Cicing sia mah. Teu meunang nya. Teu meunang. Oh. Nya kapan eta bisi aya pajarkeun aya saya kongkalikong. Kongkalikong kieu cek asarna mah. Mana emang mau hayang niat hayang produksi mah nggak sok ya produksi. Eta pisan mang nggak sok mana emang kumpulkan lagu saloba-lobana di produksi ku aing gitu cina bahasa nape. Iya mah terbatur, terbalarea, terbalarea. Nah, di mana emang tinggal ngomong merenan, mang hayang produksi kurang. Ngomong gitu. Kadi bantuan ku aing jeng promo-promo, nah cina. Gitu. Jabang kita cina lamun urang produksi teh bakal dibekelan sapoe 5 juta cina. Oh, bakal natenya. Oh, urang apa yang? Sugano ditonton. Mana? Dibere kurang. 50.000 nya. Oh, bener benar. Ya, tanya. Mayan yang rokok. Jeung neo. Mang, naon untungna ayana ALS ieu mah khusus jang maning hungkul ya? Nah, untungna ayana ALS nya aya kesempatan, Mang. Anu tadina urang meureunan kumahnya karya orang dengan ukur dinikmati orang unggul bisa didengekeun ku baraya kabeh kitunya anu tadina ku soranganeun atawa ku jeung barudak unggul unggul wae imah kitunya nu didengekeun ku keluarga ku anu terdekat tungku ayana ALS jadi lagu orang bisa didengekeun ku balarea terus anu kaduana meureunan ku ayana ALS teh iya bisa sebenarnya bener tahun kemarin sebenarnya amun anu lalajo YouTube-nya itu kudu geus di jadi kajian. Jadi cobalah orang untuk move on gitu tah. Untuk move on teh iya ALS teh jang ngahiap lah sebenarnya memang. Ngahiap para musisi khususnya pencipta lagu murnanya mudah-mudahan mah kaharepna kan jeung penyanyina, jeung bena gitu nya. Kan iya pencipta laguna ngahiap hayu yuh. Urang berjuang, sebenarnya berjuang gitu aja kamu nya. Bener. Berjuang, dasa anu apa kan gitu nya. Da asupna kena kan ranah produksi. Bener. Nu ranah produksi nu dipromosikeun. Jadi urang berjuang bebarengan. Kan minimana lagu maneh kurang diurus. Ya. Publishingna. Terus mun dimulai produksi recording, audio, visual. Nepi ka publishingna sok dipanguruskeun. Gitu kan. Urang lain eta kenya hampura. KBI ieu satasik ngan publishing eta eta ngan eta ieu teh karek kadareng hungkul mang. Iya. Yeah. Geningan loba bae turang urang geus anu geus band karyana loba AIU. Bener. AIU mang manehna teh. Yeah. Publishing teh kumaha sih eta teh? Jadi intina mah loba kasieunan. Tah amun ku ALS mah dibantu. Jadi nu kaharepna pasang badana meureun ALS. ALS bener. Teu kudu sieun. Sok dibantu tah ieuna alus alusna ALS teh eta. Aya alus nanu lain teh. Alus nanu lain ALS. Naonnya euy? Alus nanu lain mah jadi aya tina pendidikanana mah. Nah. Aya pendidikanana malahan kan ieu kan jadi si musik erek diproduksi oge kan aya workshop. Iya. Yeah. Jadi aya pendidikanana oge tina apa ngaranna ge akademi lagu Sunda. Iya. Yeah. Jadi aya oge pendidikanana anu sangkan orang teh lebih profesional gitu. Erek ngagarap aransemen teh
orang konsepnya kumaha, terus pemainnya eksaha wae diarahkeun ya. Wah, jadi deadline-deadline-na diarahkeun jeung urang teh lebih terarah gitu, lebih terkonsep gitu mah. Oke. Terutamalah tuh kalau Kang Diki. Kita perasaan asa sepi, urang teh padahal ada gua anu ngalungkeun eta da gombrang sih ya, keur serius teh. Tapi nah perasaan anu episode di lama mana ngomong-ngomong susu nah ayo nama hante susu naon mah? Minuman susu susu kan maning juara wae ya. Nah bisi aya trik-trik khusus kumaha carana nyieun lagu ngarah alus ngarah berbobot ngarah paling tidak asup 10 besar atulah. Nah, aya trik-trik khusus teh tuh jang baraya. Trik mah sebenarnya mah anu sok miluan loma mah gampang sih. Neangan anu eueuh dibatur. Bener. Teh kudu alus. Da alus geus ari lebatur geus rea mah. Iya. Jadi loba teuing nu kieu mah euy ceung juri teh nya. Rata-rata kitu, rata-rata teh. Kada ikut lagu hiji, kieu keneh kadua, kieu keneh katilu. Anjing. Rada nyeleneh ieu mah. Jadi ya balik deui mang. Ieu balik deui kana tadi ceuk urang esok anu nyieun lagu pede we. Yeah. Sanu apa lagu nu kumaneh di jieun teh ternyata beda ti batur. Iya yeah, eta sok ge udah urang kan urang sok kada ada jeli gitu nya. Urang kan ngabandungan heula de urang teh kamiluan mang. Trikna kamari kitu teh kamiluan ningali heula batur. Oh ieu nu eueuh teh dijieunkeun ku urang. Jadi kabeneran lirikna urang nyokot nuker ayeuna ka karandapan ku kurang tentang bencana alam. Iya. Itu ame areling jelema teh gitu. Iya urang apresiasinya jang dulur-dulur urang anu nyiptakeun lagu Sunda genre anu teu umum. Ucu Jordandi mun teu salah mangaranana teh. Manehana pangnya popang manehana tapi kamari teu asup ulah patah semangat Ucu maneh tahun ieu kudu miluan deui. Kudu miluan deui. Ya, oge kado dulur nu lain kade. Urang berharap genrena leuwih beragam deui tahun ieu nya. Jeung kieu mang, anu eleh teh dalam artian lain laguna butut. Bener. Can aya kesempatan nya tehnya. Lain dalam artian laguna butut uyuhan atuh tilu 100 peserta nya. Nya. Sanunya ho milik maneh mah tilu tahun isu. Bener. Matakna ulah patah semangat bener. Terus daftarkeun gitu. Nya. Terus merenan amun jelemana eta mah oh mungkin urang teh ieu teu nanaon sok oh mungkin karena eleh teh karena ieu teu nanaon sok bereksperimen lah bereksperimen ya, terus gitu. Kan jadikeun kejadian-kejadian anu geus terutama dina penilaian jadi bahan evaluasi marane evaluasi ngarah leuwih aralus deui nya kitunya mang nah, gitu. Pesan-pesan penutup mang pesan-pesannya pesan pesan pesan-pesan penutup kahiji sok berkarya sing loba ulah teceehan pokona mah sing pede we da nu nyebutkeun jeung anu bakal ngangkat lagu maneh alus atawa henteu mah anger balik deui kahiji merenan milik maneh kaduana anger juri mah lain anu tilu mutlak mah masyarakat. Makana nyieun lagu erek nu kumaha-kumaha we pede we da lain jang maneh ieu jang batur lin nyieun lagu teh ta eta nu penting mah berkarya urang mah sok habek we jeung ulah gengsi ku bahasa Sunda erek musikna jazz erek kumaha anger sia teh balik ka imah mah ngadar asin pokona mah bahasa Sunda iluan ALS benar Lecek Diki Martin pokona pede we pede da anu lamun geus milik mah pasti maraneh teh meunang moal ka mana kitu nya gitu. Bener ulah poho pede. Follow Instagram Akademi Lagu Sunda jeung YouTube-na subret subret komen naon YouTube-na cing hah naon cing YouTube-na Akademi Lagu Sunda nih oh bener di subret pokona shockbreaker ya kuring adi bewok kuring Diki Martin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik, just run up the steel dua. Aduh karunia, as.
muda anu tipasing umur jadi opat tua angger karunya angger tuasa jeung angger tetega di jaman Belanda eta mani hese payu du asap iraku kudu ngapraka unggal mangga aku pemajikan ini pasti nonton salam-salam lah ke pemajikan atau? Neneng AA lepet TV. Eta yang penting mah berkarya urang mah sok habek weh jeung ulah gengsi ku bahasa Sunda rek musikna jazz ekumaha anger anger sia teh balik ka imah mah ngadar asin pokona mah bahasa Sunda iluan ALS. Eh benar.